Kira-kira si Siti ada mau kayaknya. Pusing aing. Gara-gara kemari kok ini beda sanggup sesa. Cawi mah ya. Si Gaper tuh. Tanya banyak. Sukses ngurung kamari ya. Ada yang lagi bahagia nih. Kumaha Per kamari? Sukses tuh. Siapa? Kumaha? Sukses di mana semua? Iya aing ngoy di sisi ngadat mangka aing. Lagian sama sesa dibikin ke aing. Yo kita bukan buka heula eta. Lagian si Gaper, kubloan teuing jadi jelema teh. Atuh buka heula ke ku sia. Ampun aing. Atuh gepan aing teh inget ka dinya sia Mamang. Haju si Siti ngambek mun ka sia Per. Lain ngambak-ngambak deui sia Mamang. Pugu ya beunget aing ditemplokan sangu basi. Parah ban. Atuh sia mah Gaper. Beunget sia mah beunget apes nyote. Kulo begaya beunget siga panci hayang ngadeketan awewe. Pantes nyote sia. Ini puhara eta ngledek aing. Pugu aing apes gara-gara manehna. Ese kolot bangor pun aing mah. Itu awewe sahanya tulis apa? Goda ku aing ah. Arek ka mana, Neng? Ari ieu sahanya so akrab amat, arek uwih Arek meuli emih. Endahar lah deh. Lapar aja. Meuli emih. Perasaan eueuh nu arek ngomong meuli emih deh. Neng, menarik kami pakai sangu Neng supaya teu nyari rawak. Emang ngaranna saha Neng? Urang mah geus dara lagian urang mah teu beuki kana emih, ngaran urang Enur Tukang kenur. Urang mah teu nanyakeun pagawean Neng. Nanyakeun ge ngaran di dinya ngaran. Saha nu ngabahas pagawean sih teu jelas amat. Kenalkeun Neng, ngaran urang Veteran Alexandra. Uhara amat eta ngaran mah bagus tapi teu sesuai jeung beungeut. Geus urang rek balik heulan. Kemana Neng? Urang teu nyaho ngaranna Ti, sia boga saran teh Ti. Aya usaha ieu. Atuh usaha sia marok. Eta deui we ternak buyur deui sia. Moal ah. Buyur wae aing kamari ge buyur anjeun dikodok kabeh. Atuh sia mah lieur. Usaha naon ke dagang ke? Dagang Ti. Dagang naon kira-kira nu bagus Ti ya? Rok, dagang taraje rok sia ngidar ka lembur-lembur. Ngewa sama Siti. Aya ge eueuh dagang taraje nih. Ugut sia mah arok eta eueuh mangkana ku sia ayakeun bari gogorowokan teh sia taraje kitu. Bego sia. Mang bosah teh jelas. Sia we kitu dagang taraje. Sia tuh dagang Ti. Sia nu teu jelas arok sia. Ongko mah lieur hayang usaha naon tapi dibere saran ku aing kala embung. Arok sia uka daek dah. Asana bau terasi amat. Biasa namun bau terasi kieu mah si Kokong datang. Nah, cenah dieu. Tuh kan bener cok engge datang. Tumben sia datang jeung awe gelis. Aran Elis ge lain satau sia. Ihi sanu ngomong Elis bo teu jelas ya. Ieu dong lain si asana teh tadi teh nyambung-nyambung. Lain dongo-dongo deui Neng, geus koslet imah ceulina, tukang servis geus nyarerah. Emang kepanggih di mana Neng jeung jelema ieu? Di ditu teh nyaho ieu ge kalah nutur-nutur. Kuntur buset poh. Aran awewe kuntur teh eling apa? Age sia teh nu teu eling ihi babet bancet sakoeng. Neng, emang ngaranna saha di? Nur Oh, Enur, kenalkeun Neng, Arhan. Orang mau kenal sih itu tadi. Astagfirullah, sakieu deuketna Kokong sia meuni teu kadenge. Geus aya Neng deh. Urang ka ditu. Hayu Tinggal kedai. Neng, emang rek ka mana di? Kok bisa kapanggih jeung si Kokong sih? Oh, nu tadi ngaranna Kokong, cina cek manehna ngaranna Betran. Betran, ihi bebeungetan kos jangjang japat yang disebut Betran. Buset, Saipong. Tumberan jeung awewe, kabogona lain teh lain kabogona. Oh, lain. Sia Siti rek naon buang ngaganggu bae. Atuh biasa we sia Ipong pun aing lagi teu sanga aja kapanggih sia. Ipong, lain tadi ngaranna Arhan. Buset, bebeungetan kos jantung caus sia hayang ngaranna Arhan. Calang Seti, era we aing ah. Atuh sia deui Irfan, kunaon teh jujur sih?
Ulah ti kumaha sia beh. Ai teh teh ngaranna saha? Di urang poho can kenalan pong. Siti. Oh, teh Siti. Ulah make teh. Siti we doang Siti. Oh, heeh, Ti. Pong, aing balik heula nya can nyangu aing. Balik saya ke itu, mantau gak itulah sekalian. Geus ya, lempang dia. Ayo. Ayo tuh si Pirang yang sahanya. Awewe gelis amat awewe nak. Woi Pirang, kedis ya. Ah, itu Nunita kan itu saha? Biasa eta mah kolot bangor geus ya urang sampurkeun beh. Ayeunaan sih mang, teu kaok jelema seneng. Pan sia kitu amat ngajawabna. Aing mah ngagegerog garek nanya. Sia jeung saha ieu awewe gelis amat. Atuh tah kenalan beh sorangan hanya ke aing. Neng emang saha ngaranna? Nur Mang, emang mama ngaranna saha? Ulah mah mang atuh Neng. Sebut we ye Iwan Kendor, orang terkaya di kampung ieu. Ah, kubalaga samang. Emang bener Mang ngaranna Mang Iwan, soalnya tadi GI ngabohong ngaku ngaranna Arhan. Buset, para amat sia Pirang. Pirang, ai ka awewe mah kudu jujur, nyote. Tenang Neng, Mang Iwan mah jujur. Cara Pirang yo, gede bohongna. Alah samang, pos nu tara beh ngabohong. Oh, bagus atuh ai teh ngabohong mah. Ngomong-ngomong, Neng Nur arek ka mana di? Arek balik, Mang. Oh, arek balik Neng. Emang gimana di mana di? Hayu diantarkeun ku Mang Iwan, tenang aman. Teu bisa kitu. Si Nur mah aing mang nu nganterkeun. Pirang, mandang atuh sia. Ieu mah diantarkeun ku aing. Ngeunah bae mandang-mandang eueuh kikituan mang. Si Nur mah aing nu nganterkeun. Aing nganterkeun. Ih, kalau ribut wae geus segala deoge, mending balik sorangan. Aing mah. Kamana cenah si Nur yeuh? Mang kemana yuk? Anta dading mendidinga. Gara-gara sia sih Pirang. Yang akun ka aing pugu gara-gara sia mangah aing tuh kemana boy yuk? Ih, sia kalau akun ka aing pugu. Aing kumaha nya carana minta maaf ka si Siti. Ngambak ieu mah budak. Gagal atuh aing ki carana mah ieu ngadeukeutan manehna. Gagal ieu mah. Per, kenapa sih? Tadi bengong wae. Nyawain kau angker bingung sama aing. Keur galau ieu, gara-gara si Siti aing galau ieu. Harua ge Per. Oh, seru wae sage keur galau kau. Tumben sia, galau kunaon? Tadi aing Per sama kulenting nganti kor wae garing yo. Ih, meni aus aing. Aus. Sebenarnya sih ngomong kenaon sih ieu? Galau jadi ke aus aing mah aneh dah. Jadi kieu Per, kamari aing beli es, beak 2 gelas aing. Sabodo amat cek beak 2 gelas cek 2 kompan kayak bodo amat eta mah. Ih, aneh-aneh wae galau jadi ke aus gelas. Emang kieu Per cuaca panas. Mun nginum es mah beuh, mantap rasa kari ayam, segar sia. Rasa kari ayam segala yang daya ge eueuh es rasa kari ayam. Sekalian we rasa ieu ayam geprek tah. PK Pologan teh biur sabareureum tah. Jelas ya mah. Aing ngomong ke mana? Sia ngejawab ke mana? Ih, ampun aing mah. Tumben sampai khawatir ka aing Per. Khawatir, sana khawatir ka sia buah. Sia bodo amat dari kausan kek, kelaparan kek, pae sakalian sia bodo amat aing mah. Pemikiran lagian sama aing teh keur galau gara-gara si Siti. Saha Per? Si Siti, ih, ampun aing mah. Hah, Sawitri. Astagfirullah, ampun dah aing masih kokong ih. Ya perep aing teh kong ya. Lupa tonjokan kana tikoros ya pindah teh jakun kana tonggong. Geus Per, geus sabar geus sabar. Pira aku Sawitri ditonjok sia wah. Sia, kok ini tonjok Lin Sawitri, teu jelas. Ah, mun kitu aing setuju. Geureup penggap. Tonjok kok teh beung. Ih, ampun aing mah. Sia ribut wae wakurna. Sabar Per, karunya bagus kokong naon kan sia? Sia marok teh ngarasaan ngobrol jeung jelema kieu. Aing cuma ngarasa pae setengah awak ngobrol jeung jelema kieu, ampun aing mah. Saya deui orang-orang kayulayanan. Tuh, si Arab ke nyahon, Per. Ayo teh musim panas poe. Meunang nginum es. Geus kena SD wae, ampun aing mah. Dicangkrem ku enta congor tah. Nyawa iya kokong. Ceuli sama parah iya. Tapi ayo beneran oge Per, ya panas pagi nginum es Per. Mau buru Per. Sia denan ka ilun si kokong jelas. Geus atuh mah ieu.
Ayo kemudian keraus. Beli 3. 30, Per. 3 yang 30. Geus kira mangkat kong buru kong. Jelas. Beli bina sing rok dong na. Nah, Gaper, kita beli es 30. Mama mana, boy? Ada duit goceng. Ah, udah amat lah. Per. Isi kunaon sih? Kata empok, anak tuh pusing sih ya Parah rok pusing aing sama si Siti ada rok aing. Si rok. Aing teh sebenarnya resep kan si Siti. Terus kan kamar yang diberi oleh tah ku Iwan Kendor. Kok yang dibikin sama oleh ke Iwan Kendor. Pas dibuka sih langsung basi parah. Sia deui, daek wae sia digawean kuan Kendor Per. Geus saya nama. Ini Instagram minta maaf ke si Siti Per. Minta maaf. Mana carana? Tuh. Siti tuh. Ti, hati-hati. Arek naonnya itu si anu kagegero aing. Naon? Naon, Rok? Dah, Ti. Si Gaper ngomong cenah dah. Ngomong naon? Dah, beres ya, Siti kan ngomong. Iti, aing si Marek minta maaf. Gara-gara kemarin teh saya kuing beres sang basi. Aing teh nyaho sia mati mun teh sang basi. Aing ge diberi Iwan Kendor sih mah. Berarti Atuh sia deui, mere sangu sesa ka aing. Emang na aing sawangnya roknya? semati aing ngaku salah ti, aing minta maaf. Berarti Nangis Ti, maafin weh. Karunya bego mesti mewek kek. Heuh, ku yang dimaafkeun tapi ulah sakali-kali deui sia. asli bener ya. Mantap foto kita mati. Nasi ulah kemana nya? Aing kan itu si Kokong beli es. Gede yang tangguhan, aing pun bisa es. Atuh hayang lega PS mah komo jeung seblak mah mantap cocok. Mana si kokongna? Nyawa kemana bloknya? Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biarkah mengapa Par, bantuan Par ya, berat Par. Set. Siapa kok mana tak? Dak, oh, sewa plastik ada apa yang dihijikeun we yo. Jelas ya mah aku mangin rumah aing. Udah amat. Oh, berarti sia aing ditaneng gua di dia ditanginum es sagede kieu. Emang na aing beunteur apa? Sama lain kieu ti Mas Kokong teh jelas we. Alah sia geus lah ulah bohong omongna sia. Sia. Aduh, cek ya, pusing aja kan? Teh semua mah ada teh semua. Siapa yang beli es kalau di Jerman di Jawa? Gara-gara sia tah si Siti jadi ngabak deui ka aing. Hah? Karena kalah jangking. Kalau jengking di segala enak si tah. Mandi ka kami lah pusing aing. Ih, kalau diguyurkeun. Ai capek-capek beli es diguyurkeun. Hah? Jelas.